Lain aing barudak, oi ningali Paku Garut kamari, oi ka Kampung Pakuan, katun Padedes ke ujung pamajikan anu kolot goblok sia teh. Tah, silaturahmi meureun ti ditu mah kitu nya. Oh di naon teh, geuning Paku teh baheurana teh sopir geuning. Heeh, Paku teh sameme jadi kubu teh sopir heula. Tah, kuduna mah Paku teh kudu nyadar. Meureun baheula teh mawa mobil lamun Paku mawa mobil teh baheula mun jalan goreng teh pasti ambak meureun nya. Da mawa mobil teh Paku meureun pastilah jalan teh kuat goreng, sameme jadi kubu kitu nya. Kudunya mah nyadar pas begitu jadi kubu teh, nah atuh goreng keneh wae gitu tanya. Pokona mah geus kitu teh di Paku teh, buka bapak majikan 2 goblok gitu. Ah, Pak Kubu ajaran urang atuh kumaha carana boga pamajikan 2 Pak Kubu, tapi da urang mah lain pejabat Pak Kubu nya. Heeh, kumaha Pak Kubu we eta mah nya, jeung Pak Dedi lah, da geus daratang ka imah Pak Dedi kitu nya, aing mah da ngarti gitu Pak Kubu nya. Ngan hade we Pak Kubu ulah loba alasan gitu nya, ulah sok, kieu kitu kieu kieu dana teh ka ditu ka dieu ka ditu ka dieu, ah lieur we jigana karana we nya Pak Kubu. Kan bae lah Pak Kubu eta mah anu geus mah geus we Pak Kubu mah ngahade we nya, ngaropi heula gitu jeung Pak Dedi Pak Kubu kitu nya. Ah aing mah pokona mah kumaha nya Pak Kubu lah. Ayeuna bada geus terjadi Pak Kubu ngan kudu diperbaiki kitu cek aing mah Kubu. Apan aing geus ngomong jadi pamimpin teh kudu balaleuneur kitu atuh Kubu atuh. Heeh, mudah-mudahan mah deui pamajikan Pak Kubu nya.